Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illallah ar-Rahmanur Rahim, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu min akhiril anbiya'i wal mursalin. Al-Mukarram, pimpinan daerah Persis Kabupaten Bandung kali bagian otonomna, Bapak Camat Kecamatan Arjasari, Banjaran, sareng Cimaung, para pimpinan cabang kali para anggota Persatuan Islam anu aya di wewengkon Bandung Selatan anu hadirin ieu saat, hadirin ikhwatul iman anu sadayana insyaallah dimuliakeun ku Allah. Tipayun kurang sadaya manjatkeun syukur alhamdulillah dina siang ieu kalayan bimbingan inayah kali rahmat Allah oge kuwasilah pimpinan cabang Persis Kecamatan Banjaran dina raraga ngawujudkeun salah sawios programna dakwah wisata. Dina saat ieu urang sadaya alhamdulillah tiasa kempel di palataran di Gunung Puntang anu mungkin entos teu patos asing mengenali Gunung Puntang, malah mungkin penduduk Gunung Puntang. Dina kesempatan ieu simkuring sejak kenalkeun sanes Gunung Puntang tapi Gaza dengan penghuninya. Mudah-mudahan engke mah jihad teh sanes di Gunung Puntang tapi di Gaza, di Palestina. Hari jihad di Gunung Puntang mah singkatan tina ngaji poe Ahad. Hari jihad di ditu mah tangtos we dalam pengertian sebenarnya melawan kekuatan Zionis Israel laknatullah alaihim. Para ikhwatul iman, sababaraha minggon kapengker urang sadaya nyakseni hampir tiap waktu melalui layar kaca khususna kekejian atanapi bencana kemanusiaan, tragedi kemanusiaan akibat angkara murka kaum Zionis. Gaza teh merupakan wilayah bagian dari negara Palestina. Margi Palestina mah negara nanti kabagi dua, wilayah Gaza sareng wilayah tepi barat Sungai Yordan. Di tengah-tengahna aya negara Zionis Israel. Luas wilayah Gaza kirang langkung sami sareng setengah luas kota Jakarta. Memanjang wilayahna teh sempit, panjangna kirang langkung 45 km. Sami sareng Cileunyi Padalarang via jalan tol. Wilayah paling sempit 6 km, paling lega 12 km. Itu pun dibenteng dengan benteng Zionis yang dibangun oleh Israel, benteng rasialis. Jangkung benteng nate 8 meter, kajero tanah 6 meter. Jadi disuruh ku itu bisa diajlokan hese
Sabelah deui mah laut tengah yang diawasi dengan ketat oleh angkatan laut Zionis. Penduduknya kirang langkung 1,5 juta orang. Jadi Gaza itu laksana penjara terbuka. Penduduknya tetiasa bebas keluar. Di Gaza ya tercatat lahir seorang ulama besar, Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, tahun 150 Hijriah, bertepatan tahun 767 Masehi. Di Gaza yoge tercatat uyut Kanjeng Nabi. Saha cingbuk? Uyut Kanjeng Nabi saha? Hashim bin Abdul Manaf, wafat serang dimakamkan di Gaza. Kanjeng Nabi kagungan rama jenengan anak. Halo? Abdullah kagungan rama jenengan anak. Abdul Muthalib kagungan rama jenengan anak Hashim bin Abdul Manaf. Itu tercatat wafat dan dimakamkan di Gaza. Numawi penduduk Gaza sering menyebut dengan sebutan Gaza Hashim, dinisbahkan ka uyut Kanjeng Nabi. Akibat angkara murka, kezaliman dan kebiadaban Zionis, salami 3 minggu kamari digempur, tercatat 1.530 orang penduduk Gaza yang gugur sebagai syahid. Lebih dari 5.000 luka-luka. Tapi Allah Maha Kuasa. 3 minggu 22 dinten pas nama dibombardir, gugur 1.530. Tapi bayi anu lahir di Gaza salami 22 dinten tersebut tercatat jumlahna 3.700 orang, mayoritas lalaki. Jadi ibu-ibu di Gaza mah hamil sareng ngalahirkeun teh sudah dihitung sebagai bagian dari jihad wanita. Cek ibu-ibu di situ, silahkan cenah para suhada kami berguguran, tapi kami sudah menyiapkan calon-calon pejuang pengganti. Nu mawat 1.500, nu lahir 3.700. Dari segi nasab, dari segi keturunan, sanesna mah bangsa Arab sareng Bani Israil khususna Yahudi teh eta teh dulur sami-sami turunan Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Mung benten ibu sakumaha anu kauninga Kanjeng Nabi Ibrahim ti Siti Saroh kagungan putra saurang pamegat Kanjeng Nabi Ishak alaihissalam. Dina yuswa Nabi Ibrahim 100 tahun. Ti Siti Hajar Kanjeng Nabi Ibrahim kagungan putra deui hiji Kanjeng Nabi Ismail alaihissalam. Dina yuswa Nabi Ibrahim 86 tahun. Nabi Ibrahim di pasian yuswa 175 tahun. Nabi Ismail 137 tahun. Nabi Ishak 180 tahun. Kanjeng Nabi Ismail kagungan putra 13, pamegat 12, istri hiji.
Katilu belas putra Kanjeng Nabi Ismail teh ibu namina teh nu kahiji Nebayot, nu kadua Basmat, paetan istri hiji-hijina. Katilu Kedar, opat Adbel, lima Mibsam, genep Misma, tujuh Duma, dalapan Masa, salapan Hadad, 10 Tema, 11 Yetur, 12 Napis, 13 Kedma. Seberiji bu? Nah, 13 putra putri Kanjeng Nabi Ismail ieu anu di kemudian hari nurunkeun bangsa-bangsa Arab. Kanjeng Nabi Ishak ti istrina anu jenengan Ribka mung dipasihan putra 2 lahir bareng alias kembar. Anu kahiji lahir keluar dipasihan ngaran Ish atau Nabi Esu. Putra Nabi Ishak ieu anu di kemudian hari menikahi hiji-hijina putri Kanjeng Nabi Ismail. Saha tadi teh? Oh, di dieu keneh poho. Basmat. Putra anu kadua nyaeta Kanjeng Nabi Yakub alaihissalam. Kanjeng Nabi Yakub dipasihan gelar Israil. Hartosna teh Isra pilihan, il Allah. Jadi Israel teh pilihan Allah. Kanjeng Nabi Yakub kagungan istri 2, nu kahiji namina Siti Lea. Tapi sanes Lea Jin eta mah ayana di Cihampelas Bandung. Di Siti Lea dipasihan anugerah putra genep hansip mungkul gitu teu aya suster. Nu kahiji jenenganana Robin nurunkeun suku bangsa Rubini, nu kadua Samaun atanapi Simeon nurunkeun suku bangsa Simeoni, nu katilu Lewi nurunkeun suku bangsa Lewia. Tati dia Kanjeng Nabi Musa lahir. Nu kaopat Yahuda atanapi Yahod, eta anu nurunkeun bangsa Yahudi. Di urang geuning Pak bareta lamun aya nu make baju sae, sapatu sae, migawe pagawean sae sok dipuji Yahud. Tah eta teh hadirna Yahudi. Jeung bunga we bangsa urang disebut Yahudi teh. Nu kalima Isahar nurunkeun suku bangsa Ishaharia, nu kagenep Zebulon nurunkeun suku bangsa Zablani. Istri anu kadua jenenganana Siti Rahel. Sabu kagungan putra di Siti Rahel 2 Nabi Yakub teh. Kahiji Yusuf Nabi nu kasep teh. Besok digambar geuning ku ibu-ibu di dadawegan dari hamil 7 bulan. Sanes ketang gambar nama Arjuna nu dibaca surat Yusuf ngarah jiga tina Islam eta teh. Dan kulantaran Nabi Yusuf jeung Arjuna teh teu pernah wawuh. Jadi begitu bro orok keluar teh teu jiga Nabi Yusuf. Teu jiga Arjuna. Anggawe ngalah ka saha? Malah sakapeung mengalah kanu ngaliwat. Nabi Yusuf nurunkan suku bangsa Yesefi, nu kadua Bunyamin, eta anu nurunkan Benyamin S, bangsa Benyamin.
Siti Rahel sareng Siti Lea teh kagungan pembantu, tapi pembantu baheula mah statusna teh budak alias hamba sahaya. Zaman baheula mah hamba sahaya teh boleh digauli oleh tuannya. Siti Lea kagungan pembantu namina Zilfa. Di dia kagungan putra Nabi Yakub kedua dari lalaki. Nuka hiji ngaranna teh Gad nurunkeun suku bangsa Gadiani, nuka dua Asher nurunkeun suku bangsa Asyeri. Siti Rahel kagungan budak, kagungan pembantu hamba sahaya namina Bilha. Di dia Nabi Yakub kagungan putra dari dua lalaki wungkul. Nuka hiji ngaranna teh Dan nurunkeun suku Dani, nuka dua Naftal nurunkeun suku bangsa Naftali. 12 putra putu Kanjeng Nabi Yakub ieu teh kemudian digelar dengan sebutan Bani Israil, anak incuk Kanjeng Nabi Yakub. Jadi nu aya nama sanes nama sanes Israel, Bani Israil. Israil nama Nabi Yakub mung saurang. Ngan kulantaran Bani natara disebut Israel, Israel. Pilihan Allah, pilihan Allah. Itu salah sawiosna yang mendorong, membuat mereka menjadi gede hulu. Merasa bahwa bangsa mereka jauh lebih tinggi derajatnya dibanding serang bangsa Arab atau nabi bangsa-bangsa lain. Sapertos kieu bandingan nama Pak. Kanjeng Nabi Ibrahim kagungan sebutan Khalilullah, kekasih Allah. Nabi Musa kagungan sebutan Kalamullah, Nabi anu diajak kalam, diajak bicara oleh Allah di Gunung Sinai. Nabi Yakub tadi sebutan anak halo Israel, hartosna pilihan Allah. Benten ya katiisan mah. Nabi Muhammad sebutanana naon, Bu? Pak, Nabi Muhammad sebutannya Pok, kena bener ke? Naon, Bu? Al-Amin mah eta mah ti masyarakat. Kumargi jujur, tidak pernah bohong, digelar Al-Amin. Sebutan ti Allah mah Habibullah, hartosna kekasih Allah. Kekasih Allah teh saha? Nabi Muhammad. Ta ayeuna aya geuning kelompok masyarakat anu make sebutan Habib, jamakna habaib. Aya Habib Rizik, aya Habib Usman di Bandung, aya Habib Umar. Nah, mereka yang pakai gelar Habib teh mengaku atau merasa aya hubungan nasab sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal asasna nama Habibullah nama ngan Nabi Muhammad. Mengaku turunana nama belum tentu Habibullah. Kahanapna bisa Habib Rizik, bisa Habib Usman, tergantung tungtungna eta mah kitu. Para iwatu iman, nu ngaran Bani Israil, anak incuk Kanjeng Nabi Yakub ieu sepanjang sejarahna pernah ngalaman naon disebut Great Diaspora. Hidup terlunta-lunta, hidup tanpa punya negara, sering diperbudak, ditindas. Sakedike urang masihan gambaran kapungkur Nabi Ibrahim teh ku Allah diturunkan di wilayah Irak Utara, nu aya nama disebut daerah Kurdistan. Pendudukna teh bangsa Kurdi. Di Jalan Muhammad Toha aya pengungsi nata. Jalan Kurdi.
penguasa di dinya teh harita Raja Namrud. Raja Namrud teh raja pertama di dunia. Jadi jelema anu pangheulana ngangkat dirina jadi raja teh Namrud. Dia mendirikan kerajaan Babilonia, mendirikan sebuah menara ternama, ngaranna teh Menara Babel, termasuk salah satu di antara 7 keajaiban dunia. Raja Namrud teh buyutna Kanjeng Nabi Nuh. Kanjeng Nabi Nuh kagungan istri jenenganana saha cing Bu? Halo? Istri Nabi Nuh saha Bu? Ai pamajikan artis apal. Istri Kanjeng Nabi Nuh namina Siti Waliah. Saha? Waliah. Kagungan putra sabaraha hiji? Tuh. Apal hiji saha? Opat sadana teh Bu, sanes hiji. Ieu mah rajen apal hiji nu baongna. Putra Nabi Nuh teh kahiji Kan'an, eta mah apal. Nu kadua Ham, hak asasi manusia. Nu katilu Sam, S-A-M, Sidik Amin. Nu katilu Yapis, Taham teh boga incu, ngaranna teh Namrud. Eta nu jadi raja. Jadi Namrud teh buyut Kanjeng Nabi Nuh. Di Namrud teh naon artina? Namrud teh hartosna teh membangkang atau pembangkang. Ngaran sorangan we. Ngabangkang ka saha? Karena ajaran Kanjeng Nabi Nuh. Karena ajaran Kanjeng Nabi Ibrahim. Salah salios bentuk pembangkangan Namrud anu paling nyata, ia menikahi inungna sorangan. Ngaran inungna teh Semiramis. Dinikah, dijadikan istri. Semiramis ya manusia pertama numutkeun sejarah anu ngayakeun ulang tahun kelahiran salakina sekaligus anakna nyaeta Cep Namrud. Jadi lamun ibu-ibu di bumi ngayakeun ulang tahun kelahiran tuang putra, eta teh mengikuti sunnah Namrud. Sanes sunnah Nabi eta teh. Jadi ulang tahun kelahiran teh sanes modern tapi kuno. Naon kuno? Kurang normal. Nah, Kanjeng Nabi Ibrahim ngalih ti Babilonia ke Kanaan, Palestina ayeuna. Disebut wilayah Kanaan teh margi pendudukna bangsa Kanaan. Bangsa Kanaan teh nenek moyang bangsa Palestina. Bangsa Palestina teh keturunan campuran antawis bangsa Arab keturunan Nabi Ismail sareng bangsa Kanaan melahirkan bangsa Arab Palestina. Tadinya Nabi Ibrahim kagungan putra Ismail, kagungan putra Ishak, kagungan turunan nu disebut Bani Israel. Nalika di Kanaan ngalaman peceklik, Kanjeng Nabi Yakub ngalih ke Mesir. Kaleresan putrana hiji nyaeta Kanjeng Nabi Yusuf alaihissalam diangkat janten bendahara kerajaan di Mesir. Bani Israel putra putu Nabi Yakub itu bisa hidup tenang, senang, sejahtera di Mesir kirang langkung 100 tahun. Begitu kekuasaan di Mesir dicepeng, dipegang oleh Fir'aun Mesir, khususnya zaman dinasti Ramasis, khususnya deui di zaman Fir'aun anu ngaranna Tutmosis. Fir'aun itu ditindas, diperbudak.
malah harita teh aya zaman Tutmosis mah keluar instruksi Fir'aun anu eusina teh setiap anak lalaki Bani Israel anu lahir ke alam dunia kudu dipaehan. Salah sawios calon korbanna orok Musa alaihi salam mungku Allah diselamatkan. Numutkeun tafsir Al-Munir orok Bani Israel anu dibunuh harita barengan sareng Nabi Musa teh aya kirang langkung 6.000 orok yang dibunuh. Ibu, upami presiden bade ngalangkung sebagai tanda penghormatan diamparkeun naon? Karpet merah. Firaun Tutmosis mah pamingali wateh diamparkeun beteng Bani Israel sina nalangkarak. Jadi lempang nanti dina beteng. Itu sekedar ilustrasi kumaha kejamna Firaun terhadap Bani Israel. Nyakeun dina Al-Qur'an surat Al-Maidah ayat 24, 25, 26. Kumaha pokna teh qalu a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qalu Bani Israel ngomong, ya Musa, inna lan nadkhulaha abada. Musa cenah kuring sararea mung asup ka jero negara ieu. Madamu piha salagi penduduk aslina aya keneh di jero bangsa Kanaan. Terus padahal anta wa rabbuka faqatila. Jeung we ka ditu maneh Musa jeung Gusti Allah usir tawa penghuni negara tersebut. Malahna rek ka mana? Inna hahuna qaidun. Kuring sararea rek dieu kue di dieu ngadagoan. Coba eta Pak teu sopan ka Gusti Allah jeung ka Nabi Musa. Sigana teh Bu Nabi Musa teh geus kesal ti Mesir keneh. Pak ngadua ka Allah, Rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi. Ya Allah, abdi teh saresna mah geus teu sangem lah. Ngawal kecuali ngawal diri abdi sorangan jeung pun dulur Nabi naon? Dulur Nabi Musa, Nabi Harun. Papruk bainana wa bainal qaumil fasiqin. Cek Nabi Musa teh Gusti tos lah pisahkeun abdi mah tong dihijikeun jeung jelema daroraka kieu. Kumaha walor Gusti Allah qala Allah ngawal fa innaha muharramatun alaihim arba'ina sanatan yatihuna fil ard. Maka negara ieu negara Kanaan ieu ku kami diharamkeun eukeur Bani Israel arba'ina sanah 40 tahun diharamkeun kumaha yatihuna fil ard. Eta mah Bani Israel teh Bu 40 tahun kukuli bekana di jero gurun namina teh gurun tiah. Aya ge nyebatkeun ahli tafsir gurun tiih. Upami di Amerika aya gurun Nevada, di Afrika aya gurun Sahara, di Cina aya gurun Gobi, di Arab Saudi aya gurun Paron, di Palestina aya gurun Tiah. 40 tahun teh teu bisa keluar nyasap-nyasap we. Nenek tiasa labat ka Kanaan teh sabada Kanjeng Nabi Musa alaihi salam wafat. Dina yuswa 125 tahun. Nah tahun 1040 Allah ngutus deui nabi di tengah Bani Israel merangkap sebagai raja nyaeta Kanjeng Nabi Daud alaihi salam. Diteraskeun ku putrana Kanjeng Nabi. Halo? Putra Nabi Daud saha? Nabi Sulaiman alaihi salam. Dugi ka tahun 834 sebelum Masehi. Tah zaman Nabi Daud, zaman Nabi Sulaiman mah Bani Israel teh sabada 40 tahun ukuli bekan di jero gurun merasa hidup tenang lagi.
senang lagi. Malah kekuasaan Nabi Sulaiman itu membentang dari Mesir di Afrika, dugi ke Irak, Syria, itu aya di bawah kekuasaan Nabi Sulaiman. Numayu pami ayeuna orang-orang Yahudi bertekad, bercita-cita ingin mendirikan sebuah negara nu disebut the Jewish State Eretz Israel, negara Yahudi Israel Raya. Eta nu sok disebat membangun Haikal Sulaiman. Sanes pada ngabangun istana, sanes nama nu disebut Haikal Sulaiman itu membuat sebuah negara, memiliki sebuah negara termasuk Mesir, Libanon, Jordan, Palestina, Irak, Syria, bahkan sampai di Madinah. Waktu Nabi Sulaiman wafat, Kanjeng Nabi Sulaiman teh kagungan putra lalaki dua, nu hiji namina teh Rahub Am, nu hiji deui Yarub Am. Bani Israel anu 12 keturunan ieu pecah dina ngadukung saha nu jadi raja pengganti Kanjeng Nabi Sulaiman. Bangsa Yahudi khusus mereka mendukung Rahub Am. Nu 11 keturunan mendukung Yarub Am. Gelewet perang, akhirnya berdirilah dua kerajaan terpisah. Bangsa Yahudi mendirikan kerajaan Yudea berpusat di Yerusalem Timur. Anu ku orang barat mah ayeuna sok disebut Old City. Old City teh hartosna kota tua. Di Bandung ge aya Dayeuh Kolot. Tadinya baheula aya kerajaan Yudea di kota tua Yerusalem Timur. Nu 11 keturunan mendirikan kerajaan terpisah ngaranna kerajaan Israel berpusat di Samaria. Tenang tah, dua kerajaan Bani Israel teh misah. Eta ge tenangna teh teu lila deui Pak. Tahun 722 sebelum Masehi datang pasukan Tiglat-Pileser dari negeri Asyur atau Assyria di Irak. Kedua kerajaan Bani Israel itu dihancurkan, Bani Israelnya diperbudak lagi. Lebih parah, tahun 606 sebelum Masehi, pasukan Nebukadnezar, penerus raja zaman Nabi Ibrahim teh saha tadi teh? Namrud dari Babilonia datang menyerang Palestina, merebut dari kerajaan Asyur. Bani Israel saneskeun ukur diperbudak tapi digiringkeun, dibawa ke Babilonia, diperbudak, dikerja paksakan. Kakarak tiasa balik deui ka Palestina teh tahun 536 sebelum Masehi. Ketika Babilonia anu kabaheula didirikan ku Namrud diserbu oleh pasukan Sirus Agung di Persia, di Iran, Bani Israel dipulangkan ke Palestina di bawah pimpinan Kanjeng Nabi Uzair alaihissalam. Perjanjian dibuat, tapi di belakang itu ternyata bangsa Yahudi ini berkhianat. Mereka melakukan hubungan kerjasama sareng kafir Quraisy di Mekah untuk bersama-sama memerangi Kanjeng Nabi sareng kaum muslimin di Madinah. Rupanya niat jahat itu tercium oleh Nabi, maka Khaybar dikepung oleh pasukan muslim selama beberapa hari, kemudian diserbu, kemudian diusir. Hari tadi ayah salah seorang tawanan Bani Quraidah Bani Nadir, seorang janda cantik yang kemudian dinikah oleh Nabi. Hiji-hijina istri Kanjeng Rasul keturunan Yahudi. Saha cing Bu?
Halo, nu tiasa ngawalon aya door prize. Hiji-hijina istri Nabi keturunan Yahudi saha? Siti atau mau tiasa ngiring cerdas cermat? Siti Sophia binti Huyai sahabu sakali deui binti naon eta istri Nabi keturunan Yahudi bisi jadi artis. Lumayan bari bapak-bapak iwatu iman muka maca sejarah rencana Zionis membangun Israel Raya itu kalabat kota Madinah. Ya teh kalabat rencana peluasan negara Zionis itu sampai di Madinah. Alasanana naon? Sebab baheula di Madinah pernah ayat bangsa Yahudi tilu keturunan. Bani Quraidah, Bani Nadir, Bani Qainuqa. Di aku da jigana lamun baheula di Gunung Puntang aya Yahudi, Gunung Puntang ge di aku sebagai tanah air maranehanana. Malah presiden Amerika pertama keturunan Yahudi bernama Presiden Franklin Delano Roosevelt, itu presiden Yahudi Amerika pertama. Presiden Amerika pertama keturunan Yahudi. Upami Obama mah presiden Amerika pertama keturunan Negro, gitulah ya. Upami Franklin Delano Roosevelt mah presiden Amerika pertama keturunan Yahudi dari marga Roosevelt. Dia pernah nawar menta ke Raja Saud dari Saudi Arabia dek meuli kota Madinah dek dibeli. Serta kami geus mere kelebihan kamarane di atas bangsa-bangsa di dunia alal alamin. Atas nama dibandingkan jeung bangsa sejen ge, Bani Israel mah sebuah bangsa pernah diberi kelebihan. Yang kahade ulah kemudian orang naon kapangaruhan tah di urang sok aya tokoh-tokoh muslim geuning. Nu gawe nanti kan muji-muji we Zionis. Nanti antek-antek Zionis itu nu muji-muji Zionis lah. Untuk anggota Zionis ge eta simpatisan betul. Simpatisan Zionis. Kelebihan Bani Israel atas dijelaskan ku Allah nage di surat Al-Jathiyah ayat 16. Naon wae kelebihanna teh? Walaqad ataina Bani Israil al-kitab. Kami geus mere ka Bani Israel kelebihan kahiji al-kitab. Mereka itu diberi al-kitab. Dipasihan seueur kitab. Toret, naon ibu, Jabur teras, Injil teras, mushaf anu dipasihan kepada Nabi. Tak aya bangsa di dunia nu sajen mah dibere kitab seueur siga kitu. Urang wae kaum muslimin mun dipasihan kitab hiji nyaeta Al-Quran. Nuka dua, kelebihan Bani Israel itu wal hukmah. Ku Allah diberi pemerintahan. Nyata dina zaman Kanjeng Nabi Daud sareng Nabi Sulaiman, luas tuh wilayahnya dari Mesir sampai ke Irak. Nuka tilu, kelebihan Bani Israel itu wan nubuwata. Dipasihan banyak nabi dan rasul. Kanjeng Nabi Muhammad ge kantos nguningakeun diriwayatkeun ku Imam Al-Bukhari sareng Muslim. Kanat Banu Israila tasusuhumul anbiya.
Nungaran Bani Israel adalah sebuah bangsa anu tuluy-tuluyan dibimbing ku para nabi. Kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun. Setiap seorang nabi maut, Allah nurunkan nabi pengganti. Simkuring ningali nabi-nabi para nabi, daftar para nabi anu kantos diutus ke Bani Israel dengan tahunnya. Aya aturan kieu Bu, nabi nu ieu can maot, calon pengganti nama terus datang. Dina buku All Scripture is inspired of God, cetakan tahun 63, halaman 294-296. Didinya diuningakeun para nabi anu kantos diutus ka Bani Israel dengan tahun-tahunnya. Nu pangheulana nu kahiji, nabi anu kahiji turun ka Bani Israel bareng malah jeung nu kadua sekitar tahun 1300 sebelum Masehi. Khusus diutus ke Bani Israel selama 1300 tahun, Pak, 24 nabi. Tak aya bangsa sejen di dunia nu dikirim nabi siga kitu. Bangsa Arab wae nu sok disebut Arab jahiliyah dikirim nabi teh mung saurang, nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bani Israel mah 24. Terek istimewa kumaha tuh? Kunahan sabab napangna dikirim loba nabi, sabab Bani Israel mah super jahil. Super maung. Dan kulantaran tersyukur teh Bani Israel teh sakitu diberi banyak kelebihan di kemudian hari. Bani Israel Yahudi khususnya kemudian ku Allah dilaknat. Di surat Al-Baqarah ayat 1 Allah berfirman, wa dzurribat alaihimud dzillatu. Ditibankeun ka Bani Israel ad-dzillatu, kehinaan. Ayat dzullatu, ayat dzillatu. Upami dzullatu eta mah dihina orang. Jangan dinama mulia, jangan dinama terhormat, tapi dihina orang, itu disebutna zullah. Ari Bani Israel mah Yahudi khususna sanes zullah tapi zillah. Dihina orang lantaran kalakuanana hinaan batur. Kamari we Bu, entang orang kaum muslimin atau Presiden Hugo Chavez wae, Presiden Venezuela, dia bukan muslim, tapi dia presiden pertama yang mengusir duta besar Israel dari negaranya. Malah Ibu di Turki di Istanbul, akhirnya di toko-toko teh marasang eta pengumuman di lawang pantau toko teh, Yahudi dilarang masuk, anjing boleh. Jadi dianggap Yahudi teh lebih rendah tibatan gogo alias si ajig. Wal maskanah, ditimpakan kepada mereka kemiskinan. Bukan negara. Numutkan buku Atlas of the World Religions, Yahudi di dunia ayeuna teh mung sekitar 15 juta orang. Dibandingkan jeung kaum muslimin jumlahna kirang langkung 1,5 miliar. Tapi aneh, Nusa 1,5 miliar ini tidak bisa berbuat apa-apa, tidak bisa berbuat banyak,
ketika manusia 15 juta laknatullah tadi berbuat kekejaman terhadap kaum muslimin, paling bisa demo. Malah Yahudi masih ada apalan, namun mana isuk merangan di ke Palestina, paling oge demo. Kondisi orang kaum muslimin ayeuna teh siga nama asup kana naon anu ku Kanjeng Nabi baheula dihariwangkeun, bal antum yauma idzin katsirun walakinnakum gutsaun ka gutsa'is sayr. Engke macet Nabi umat Islam teh jumlahna loba, tapi siga budah, siga buih di laut. Budah masa kumaha badagna gitu aya tanagaan. Tak urang teh aya teh kaum muslimin teh rupina mah siga kitu. Loba tapi teh aya tanagaan. Cek bahasa Jerman mah umat Islam ayeuna teh yut aga, budayut teh aya tanaga.